kejadian maunya kadio japren. Om, japren teh naon? Ai japren teh jatah preman wong. Ai preman teh artina teh jaga romo. Ai preman teh preman di wong. Paingan sang serang bau belendok om. Soalnya cebanya ke orangnya wongnya. Waduh, nyanggeus ka dieu wong. Japrem na jatah urang. Pan mana tegas jadi anjing si Mimin. Jadi naon? Kurang ditolak om, terus mimin. Waduh, budak temen ini gede melek ditolak teh. Teh, da om geus robeng ya cebe ka urang teh. Yang mana mah pasti ditolak dah soalnya lamun ngomong deket awewe beda nanenon sia itu dicai nya pantes. Oi om ditolak. Tapi orang teu hafal si om naon salahnya nya. Padahal mah ieu rare saki geus ganteng na om. Angger bari ditolak bekene om. Dek, mantes salah tenan wong. Anu salah mah ese mendek. Nah, esena di luar. Tapi salahna mendek. Nah, anu diborgolna kepiting. Diborgolna kepiting, nah anu di penjara na manuk. Oh nya om bener. Teu ngalarti kahirupan teh euy. Urang ditolak teh pada urang bayar jeung nu saja nya om nya. Maksudna bedana kumaha wong? Nya beda di batur. Batur mah gaul, urang mah henteu om. Nya ibarat bumbuhan mah sawo, apel, salak, manggis. Kasebut teh siki eta mah om pan. Urang mah ibaratkeun buah bapang. Batur mah siki, urang mah pelok. Nya pantes, peloknya pantas. Isukana. Udaranya seger banget nih, enak banget buat nenangin hati sama pikiran. Wah, danaunya luas banget, pasti ikannya gede-gede. Jel, karena serangan baik di dia. Om, lagi ngapain di dalam air? Saya sampai terkejut. Jel, mana makareknya hanya om teh ya bisa hirup di tempat-tempat Jel, di luhur tanah, di jero cai, di luhur sana. Sok hijina tebak di luhur naon? Oh om, saya tahu yang satu lagi. Om Yus bisa hidup di arus sungai ya? Ya salah Jel. Emang naing naon hirup di arus sungai? Emang naing telele kone? Nah, barangkali om, saya mah cuma nebak om. Terus dia bayar nama Jel. Dewek rek ngiluh henteu ka jero cai. Ayo jeung ngiluh jeung kami ka ditu ka jero cai. Urang keur dadaluan di ditu di jero cai jeung barudak. Ayo barudak di jero cai. Baturan kami. Nyaan. Enggak om saya mah belum menguasai ilmu di dalam air. Om aja lah. Nyangga saja ya. Kami hendak balik di ka jero cai. Bisi barudak nungguan karunya lihat teuing. Nyanggas yuk, bye. Ya om, hati-hati om. Yo, Jel. Udah sore, mau pulang dulu. Jel, tungguan Jel. Ongap. Ongap banget Jel. Lah om,
Katanya Om bisa ilmu di dalam air. Bodoh-bodoh nih Jil, nyangges gua turun ke dia renang jeung urang. Kasih info masuk. Wengina. Tak, si Tarman kabogo si Sari teh babaturan dewek lan. Oh, si Tarman kabogo si Sari mah babaturan kami mana bogolen. Tas suri najis kudu dikung babaturan. Aing medek nanya ka dewek teh. Si nya gitu si Tarman teh playboy. Ya, si Tarman mah playboy tapi si Tommy bejang sasaha ulah teh kami. Sotene aing teu ngeunah babaturan aing si Sari diduakeun. Sing bener omongan ku dewek kalau dek babaturanna gitu kan. Aya yang kasih Sari mah sing bener, mending mun kasep mah. Lupe tong sok padu teuing ka batur geus sakitu teh si Tarman mah kasep. Kasep-kasep di endi teh ya? Yo banget si Tarman. Lamun diurupkeun ka minyak, paling dia menang setengah kilo. Aduh si Lupi ngomong jublar-jebler juga kudu kasanga. Ya guys, pokoknya mah bejakeun ka si Tarman. Lamun si Tarman hayang selamat dunia akhirat ka bener ulah ngaduakeun teh si Sari. Geus padu baeng malah nu penting sia hidup Lupi. Awas mun tadi beten ka si Tarman, bakam ku anggal. Bekem ku anggal kuas nu nyaho artina anggal bae. Nya apalah, anggal. Anganku gelisah karena dia sering membuat aku sebel. Ai mana? Itu tuh socana. Cengkir buah cengkir. Yuk. Urang mah buah cengkir, batur mah bapang. Ih betul. Kelak. Yuk. Urang mah diibaratkeun buah bapang, batur mah cengkir. Dan cengkir. Kelak. Yuk. Ibaratkeun Yuk. Ibaratkan- Kelak. Yuk. ibaratkeun buah bapang, batur mah sikil. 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 Sikil naon Om sikil? Teh, si Tarman kabogo si Sari teh kabogo dewek kan? Lah, kabogo. Berencangan. Berencangan. Karena dia kini Tadi selalu, ninggala kaset ya. karena dia selalu membuatku kini sebel. Yuk. Ya salah Jil. Emang aing naon hirup di alur sungai. Alur. Yuk. Ya salah Jil. Orang lu di saluran cai memeran di Saluran sana. cai. Yuk Jil. Aslina. Ngap. Oh. Yuk. Nya pantas, peluknya pantas. Ih ayam deh Om.